Assalamualaikum ibu-ibu, bapak-bapak. Daramang, punten ibu. Teh punten. Punten bu. Pak punten pak. Punten. Punten ibu. Aduh, mana raraweseun dia si bapak sareng si ibu. Nongkrong, ya ampun, pinggir sawah anginnya bunya pak. Adem, mohon. Nuju naraon ieu bapak-bapak teh? Nuju ngalamun nih. Ah, ngalamun nyapanya. Mohon raoseun tapi Pak lah. Waduh eta bapak bangun bade nyesep. Oh gitu mohon. Merokok. Mohon. Hoyong nih, hoyong ningal. Ibu punten ngiring cai ibunya. Bade ningali si bapak yang ngabako ieu teh. Mohon. Pak ieu teh upami telepat mah Pak, upami nu kieu ya Pak di kota. Iya. Kapenak dina dompet. Dihukum di kota Maya teteh. Ya. Dah disangkana ganja. Oh iya. Gitu. Ayo di urang mah moal lah pak. Ayo di urang mah balager. Tara nukar itu lah. Di kampung mah komo. Cowok bini ngali. Oh pak. Terus guyub di kampung mah ya papir. Papir. Dah bako isinan agenan. Aduh. Kang. Damang kang. Icaranan ya kang teh. Oh, mohon. Cobi ningali si bapak ya. Ngali mendingan ni piawe. Amin. Buat yang difotokan kita. Alah, mantap Pak. Bapak Ibu abdi bade kapal dia heula nya. Marang atur nuhun. Geubis, geubis. Ieu bade ka mana ieu teh? Bare ka mana ya si Kasep? Hoyong nongkrong. Oh, hoyong nongkrong di dinya madep ka sawah. Luar biasa. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Wah nujung ada mana nih ya teh Pak? Ada mau Boronjong. Boronjong. Boronjong kanggo naon ya teh Pak? Kanggo bendungan. Oh kanggo bendungan. Wah, seueur caunya apanya? Alhamdulillah. Oh. Oh, bapak teh panginten bandar cau
di dia tehnya. Oh, bandar cuma incu. Oh, incu tuh. Lihat kawan-kawan, mungkin cau yang ada di Jakarta dan Bandung mungkin dari si bapak ini. Ibu punten dupi ieu teh kampungna teh ka mana nya Bunya? Kampung naon namina kitu maksudna teh? Cibule kan Cibule. Oh ieu teh Cibule nya Bunya. Ya. Cibule Desa Karangnungal Kecamatan Cibeber Kabupaten Cianjur Jawa Barat nya Bunya. Aduh, Ibu nuju naon ieu teh? Nuju ngadaweung mah nya Bunya. Nis. Mohon mohon mohon. Ibu hatur nuhun Ibunya. Mangga Ibu, assalamualaikum. Salam. Mandon? Iya, mana cara rantik sih Neng, nuju naon Neng? Oh, cewek-cewek narek. Ampun deh si Neng. Neng, kada gabis Neng ya. Oh, si Neng tetaekan. Iya ya si Bapak. Nah, iya mah nuju ngada mau video kang oper iya Pak, kang YouTube. Damang Pak punten Pak. Alhamdulillah. Mohon alhamdulillah nya Pak. Bapak nuju naon ya teh? Ah, teh among we. Oke, mohon. Bumi anu iya, Pak. Mohon. Mohon hayam. Oh, si Akang. Oh, kapalih ditu si Akang Bumina. Mohon tongoh. Oh, kapalih luhur. Mohon, mohon. Meni ruwas. Ya. Mohon. Pak, ieu teh tajuknya apa nya? Oh, ya Allah. Sok dianggo taraweh tarapa kamari, Pak? Teh di kawetan itu berjamaah kan masjid ageung ke jamaah. Oh, aya masjid ageung. Oh, pali ditu nya. Nur pali handap. Mohon, mohon. Nah, ini ada tajuk kawan-kawan. Banyak yang nanya tajuk itu apa? Tajuk itu musola. Iya. Ya, musola atau di tempat lain mungkin disebutnya langgar. Iya. Hayang ningali drone deui teu? Hayang. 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 Hayang.
Assalamualaikum Pak. Bapak nuju naon? Kemarahan tempat. Oh, mohon. Damang Bapak? Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Oh, Bapak mau aya kulahnya Pak kapal hidenya? Kulah. Aya kulah? Mohon. Enak pisan si Bapak kulahna Tuh. Ah, enggak saya lakukan. Mohon. Tapi rawasin pisan. Runten teh. Teh Damang teh. Alhamdulillah. Aduh, eta barangkalina mereka resep garilis. Assalamualaikum, Pak. Oh, Damang, Pak Damang. Oh, gitu. Wah, nuju naon ieu teh, Pak? Punten, Pak. Nuju naon ieu teh, Pak? Marab. Oh, tacan. Domo naon ieu teh, Pak? Karut. Wah, domba sayur Pak. Domba sayur. Tapi aragengnya lumayan ya. Lu sanes lumayan ini baragus sih mah. Parab nu panginten bagus sih Bapak mah. Oh gitu. Mohon. Oh iya jekutna ya. Terus siap tuh. Binuh. Cukuplah 2 minggu Pak. Assalamualaikum Ibu. Damang Ibu. Oh, terarawas kunaon Ibu? Batu. Oh, batu. Oh. Atuh mugia sing engal Damang bu ajinya. Mohon. Oh. Mohon Ibu abdi bari ka pahide sakarap Ibu.